sok neng dibagi dua, dibagi dua. Panangan kencana silih sepengan, nu kenca, nah gitu. Sok papayun-payun atuh karada caket, nah silih suapan, aa ka neng, neng ka aa. Sambil ditetep, aa netep neng, neng netep aa, sok siapnya. Sok, nempel heula, hiji, dua, tilu, bismillah, huapkeun, am, alhamdulillah. Sok mangga burias pasihan leutna nya, bilih seret. Cing heula bade naros, aa tadi sabara uihan akadna? Tilu, oh ngapalkeunna sabara taun? Untung ngapalkeun hebat, sampai tilu kalinya. Aa tingali tetep, cantik teu bidadari aa? Alhamdulillah, cantik teu? Cantik, cantik teu? Cantik subhanallahnya, ya Allah. Neng, tingali AA ganteng tuh. Ya Allah nya. Ya, raja sarang ratu nya. Salamina, tekenging sahari nya. Salamina nya. Hatur nuhun kangge nasya make up sarang WO Tarate nya. Anu tos ngadang dosan pangantin dinten ayeuna nya. Mangga urang ayeuna lajengkeun A silih eutan. AA ka Neng, Neng ka AA gitu. Ameh romantis nya. Sok, aa ka Neng, Neng ka aa bade diabadikeun ku Kang Potonya. Aa na ulah pajauh atuh jiga musuhan, nah gitu. Da ayeuna mah tos muhrim nya. Sok, sok eueutkeun, aa eueutkeun atuh ka Neng. Aduh si aa. Nah gitu. Atuh sok ka wareg. Bilih bade disiapkeun, siapkeun teu nanaon. Alhamdulillahnya. Mangga ayeuna urang ngajengkeun deui kana acara salajengna nya eta aya rebutan bakaka. Aa sareng Neng ngadeg. Ayeuna urang suang rebutan bakaka ngadeg Neng sareng Aa nya. Cepeng nya, ping-ping na cepeng dua panangan. Ping-ping naon A? Ah ping-ping hayam cenah. Mangga dicepeng, mangga sok esuk. Nah, sok siap nya. Encan atuh aha antosan si Aa mah teu sabareun nya. Aduh ya Allah. Tahan heula Aa nya, ditahan. Siap. Ngantosan aba-aba sampai tilu. Hiji, dua, tilu tarik. Aduh. Acungkeun Aa, acungkeun ka kamera. Ih, itu ka kamera bade dipoto. Ka kamera acungkeun, bade dipoto diabadikeun, senyum Neng diacungkeun geulis. Nah, kitu nya, mea aya kenang-kenangan. Mangga disimpen nu ageungna. Nah. Ayeuna ieu, ayeuna Neng. Tawisan anana. Aa. Tawisan heula. Aa. Hoyong bakakak teu gitu. Aa hoyong teu jawab atuh. Hoyong, hoyong. Ping-ping tadada. Hah? Ping-ping, Neng gaduhna ping-ping. Ping-ping bakakaknya A. Sok ayeuna mangga kacaket A. Tong jiga musuhan ya. Sok kacaket. A panangan ieuna jepang pinggang si Neng. Sok panangan ituna sok silih cepengan. Sok A dengdekna ka kiri, Neng dengdekna ka kanan. Sok asal nempel weangnya. Bade diabadikeun. Sok, mangga. Sok ditempelkeun kana bakakak geulis kaseh. Atuh sasarengan. Atuh sareng Neng, ameh romantisnya. Sok. Nempel, Neng ka. Ah, sok. Asal nempel we. Wios teu nanaon da ayeuna mah tos muhrim. Sok. Dimaklumnya, aduh. Sok. Sok. Aana dengdek gitu. Nah, amih tepa adu, amih tepa adu. Siap. Tahan. Tahan. Tahan, tahan. Kayak sampai juhur, Neng. Tahan. Tempel itu. Tacan kayak ngingpetan lagi. Sok, tahan. Tahan. Oh, atos. Alhamdulillah, mangga disimpen di.
Ayana orang lajengkan karena melem harupatnya. Aa cepeng harupatna a. Aa nyepengna kieu nya tonggengkeun harupatna. Nyerena tonggengkeun neng cepeng lilina. Sok mangga di seungeut rada majeng neng sang aana rada majeng nya. Sok mangga dihurungkeun. Hurungkeun a. Mangga dihurungkeun. Atos hurung ditiup sasarengan. Hiji, dua, tilu, tiup buah. Nah, mangga. Cepeng harupatna masih dicepeng a. Nyerena dicepeng. Sok ayeuna neng cepeng aa dua panangan nyepeng nyerena dua panangan. Nah, gitu. Ayeuna bebeskeun kana lebetkeun di nya. Sok. Blus. Blus lebet. Tingali angkat heula. Angkat heula. Angkat tingali baseuh teu a. Baseuh sakadiri nya, sakali deui meh abdol. Dua panangan a karosa. Hiji, dua, tilu, blus, lebetkeun. Angkat deui tingali. Baseuh teu a. Hah? Cabut nih, mohon dicabut. Tingali baseuh teu a. Naon anu baseuh? Hah? Oh nyerena, mohon leres pisan si Ana pinter. Mangga ayeuna potongkeun sasarengan. Nyerena kuneng sareng ku aa dipotongkeun. Sok, potongkeun. Sok hiji dua tilu potongkeun, buang ka payunnya. Sok lung alungkeun. Lung, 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 aduh ya. Dimaklumnya ibu ieu teh da, berarti ieu teh leres panganten anyar jadi masih tacang ngartos. Mangga ayeuna urang lajengkeun kana mepeuskeun endog. Sok aa dibika sapatuna a. Nah, dibika. Nengna sideku jongkok neng. Jongkok nengna. A jempolna tempelkeun kana endog. Neng pananganna cepengan jempol si Ana. Nah, siap aa jempolna kana ieu. Ieu. Nah, nya, siap nya. Hiji, dua, lalaunan benya, kehela bade naros. Ain dog bebes kasadana kumaha. Cing, hah? Crot, crot cena. Ibu-ibu, ain dog bebes kasadana kumaha. Hah? Brak, naon deui. Crot, ditadi crot baenya, aduh sok sararieun. Mangga ayeuna pepeuskeun a. Lalaunan we nya. Hiji, dua, tilu, bismillah. Aduh, yit, alhamdulillah. Mangga neng diwasuh pean si Aana. Ieu teh siloka mangrupikeun siloka pangbakti tinu janten istri kacaroge nya. Diwasuh. Diwasuh atos cekap neng sok dilapan pean Aana. Dielap neng gelis, dielap, dianggekeun sapatuna. Dianggekeun sapatuna geulis. Anggekeun geulis sok. Aa cenah lebetkeun peana lebetkeun kana sen. Ah kitu aduh si Aa nya. Ah bantosan guga nengna atuh dibantosan pamitiasa mah dipangku. Mangga ayeuna urang lajangkeun kana mepeuskeun kendi. Neng tekeng di dianya bising ka tinggang. Aa cepeng imbitna. Aa cepeng imbitna. Bujur. Bujur naon. Bujur kendinya. Mohon. Neng cepeng gagangna. Gagang naon neng. Naon eta teh. Oh kendi leres. Mangga ayeuna urang antosan aba-abanya. Sok. Rada majeng sakedik gelis kesek atos cekapnya. Engke pepeuskeunnya ieu ka dieu ka pepeus sadaya. Mangga ayeuna digoyang-goyang digoyang. Kendina digoyang-goyang ka luhur
kaluhur. Kahandap kasep kaluhur deui. Kaluhur tahan ya. Tahan, siap. Hiji, dua, tilu, pepeskeun. Alhamdulillah, iya gagangna can pepes. Gagangna itu masih utuhnya. Aduh, sok cepengan. Dipepeskeun sasarengan, ah. Siap, pepeskeun ya. Kapupus, ah, kabubuk. Katarik, ah. Hiji, dua, tilu. Alhamdulillah, karek keluar tanah gananya. Alhamdulillah, ayeuna urang lajengkeun kana acara salajengna nyaeta acara anu diantos-antos sadayana aya sawer panganten. Keheula tong rusuh, keoge diawurkeun ka palih ditu nya. Teu kenging rusuh nya. Katartib keoge di ieu diawurkeun nya. Sok mangga ngadeg sadaya. Ka kulawarga nu bade ngiring saweran panganten. Ka kulawarga panganten bilih nu bade ngiring sawer panganten di haturanan ka pelaminan. Mun. Ka ditu mangga mangga hayu sok bade di ditu ka ditu hayu. Bade di mana? Iya, sok. Ayeuna mah kanggo abadikeun heula Bapak Ibu punten. Kanggo abadi heula sakali kanggo dipoto mohon di pelaminan. Engke saterusna antosan aba-aba deui urang suang jauhnya nyawerna. Sok, pasti. Bekelan Ibu, bekelan Bu Rias, Bu Hajat, Bapak Besan bekelan heula. Ayeuna urang kanggo sarat heula nya. Saweran utamina heula. Ka bapak, ka bapak itu ka palieunnya, tekenging tebih-tebihnya. Sok ayeuna kanggo sarat heula. Antosan aba-aba. Bapak Ibu karada dempet. Nah, neng puntennya tekenging ieu. Bismillah damel wiwitan. Mugi Gusti gelis kasep tos dirapalangan mugia ka salametan. Siap ya. Hiji, dua, tilu. Hur, aur, tahan. Toslanya up. Mangga ayeuna bade di mana sawerna Bapak? Kapalih ditu. Oh, dibagi cina. Bapak kapalih dia. Sok, mangga. Eta payung, untung dia kena. Sing nyolok. Payung. Umpamana tadi iya kan mal disawer kena. Ayana mah kieu wae. Bapak besan di ujung etanya. Ameh kabagi diawurkeun ka ditu. Bapak Hajat sareng Bu Hajat dipalih dia, awurkeun ka palih ditunya, ameh kabagi sadaya, panganten ka payun. Mangga ka kulawarga besar nu bade ngiring saweran di haturanan ka pelaminan. Nu bade saweran. Oh, bade di mana, Pak? Mangga bade di payun sok, mangga. Di payun cenah, bade di payun sok, mangga. Oh, mohon, mohon mangga. Oh di payun, hayu hayu orang di payun, cina bade di payunnya. Mohon, ameh tartibnya. Mohon mangga, mangga, mangga. Mohon.